Ah, iya bangkok. Biasa dirapi-rapi, digunting mana? Padat-padat deh. Wah, lumayan irit tuh. Ah, yena Mang Deon, dina lebaran katilu. Bade kada mau rokok. Rokok lantaran nya hemat lah cenanya. Tadi ya, ya alat naik. Bako na tapi nu alus ka hade ulah goreng da capek ngeuna cenah. Jadi ai season Sunda mah lanaon ge sama memeh hayang ngarena kudu prak ikhtiar heula ta ikhtiar na aya bako ieu bari digawean jeung urang mah proses carana kieu bako lebetkeun kana alatna yeung ada mal bako kreteknya ada mal bako kretek tengah filter biasa ngau filter setengah padat mulah padat ting setengah yang ukurannya pamiye maka di padatan yang ukuran susu lagu di aroma muka hade bako nanu saya ya dari tina ngaroko mepan selera selera apa ya awis mirah ini nama dah latin ada yang kira mau sebuke latin padat-padat terus dipadat-padat kia namanya ia diangkat kaluhur di dete ayah jena nah. Set diangkat kaluhur lagi dia ayah nah iya diangkat kaluhur nah ke payu retakeun heula retakeun tuh pas retak itu ada kertas disiapkeun mah murudul eta mah ada nya pan kertasna anu aya gambarna hareup ka urang ya anu polosna ka payu geun kan tuh ulah tarik teh asal lebet teh megerelengkeun saalis-alis kan gerewengkeun gerewengkeun kan pas bade seep gini gereweng nya aya lemna khusus lemna kale ai gelinting mah biasana anggo ieu naon awal udah bulahnya tuh kilat gitu siga bade ngamplop amplop tapi perangko kuilat iya weh dah aku saya yang modern men gereleng deh kapayun gak gereleng gak ada meloko pas dia mah ada aosin pas lebet meraos tuh ah iya bang biasa dirapi-rapi di gunting mana padat-padat deh. Wah, lumayan irit tuh. Sok mangga nyengakeun tah.